Bismillahirromanirrohim saabada beres nyariosken isim anu Dj ke nomorkah hijinya eta anu mahfudun Bil harpi kayana asub kana isim lain isi majru wat isi mahfuddo nomor kaduana tehnya eta mahfudun Bil Iidopati teges na anu Djrken ku idopat hai <tik> Eeta isim anu nyicingan JR, di nama hal jRT kupedah di Iidopatken berarti terjadi mudob ilihnya sabab ari Iidopat ayana mudob je mudob ilih contoh seperti gulamu zaidintah Za teh e, jnate kupedah diidopatken jengpat gulamu gulamu mudob zaidin mudob ih. segelan atuh ngaran idopatnya eta hunis batun tak diaun baii tujibulis niha aljaro abada percantelan anu aya kaudan anu tangtu antara dua perkara anu ngawajibken kana anukadu nanya eta mudob ilih dijken salahasna batin uka hijji mud nuuka du mudob ilih contoh gula muzaidin zain teh jt bisa gula muzaidunnya Tá idopat ayat tilu hijji aya anuma yukod daru bilamin idopat anu nyimpen lam lil milkidina muddopillehna pato kananaate aya kunal muddopuilkan lil muddopi ilaihi hartesna kabuktian muddo eta milik muddo leh. idopat anu nyimpen makna lamlil milki berartinya contoh gula muzaidin logat na bujang Lizaidin milik Kijaid aya logat milik Nomor K2 anu mayyuuko darubimin teges na idopat anu nyimpen makna min litabid sawwaehhna. Dina muddo ilih pato kannate aya kunal muddopujinsan lil muddopi ilaihi hartos na kabuktian muddo eta jinis muddo ilih contohnakhota muhaididin Alitina besi Alitina jinis besi aya jinisan logatna Attawa taubukhozin bajutinana jinis sutra atautawababbu sajin. pantoktina jinis kaijati. Nomorkati Lunyaeta mauko Darubipi idopat anu nypan pidorpia Dina Mudopilehna patokan anaknya eta aya kunal Mudopu Iaihidorpan lilmudopi. kabuktian muddo illeh naeta teh wadah piken muddo contoh sepertiken lapaddma ukuzin cairdina jerokken di, jero di. aya bahasa jeruknya aya yimpankanapidorpia hmm. berarti anun nadirken lil milki make lapat milik make hart milik gula muzaidin bujang milik kijahid khotam mu hadidiin Alitina jinis besi dulu maukuzinhartina ca jere di jero kendidi jeroun kendidinyang cair di jero kendidi beres kantun karena persyaratan idopat cekap pula wallahu alam bisawab